Sampurasun Baraya Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, Parantos Waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun Dongeng Sunda Dora Dori. Sim kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Andaru dina kayaan paroman nguyung jeung sieun ku anu jadi guru harita nyaritakeun ngeunaan kagagalan teu bisa panggih jeung Nang Bule sabab dihalangan ku Manggali. Malah kungsi tarung tapi Andaru kasoran eleh jajaten. Anu saterusna ngan bisa nepikeun caritanana ka Ki Sangkal Wulung anu mere waktu 3 poe ka Nang Bule mun hayang ngabebaskeun Saraswati anu jadi ninina. Ki Sangkal Wulung dina kayan bari ngambek terus nyarita. Yah! Dasar murid belagu goblok si aing sia. Daru teu bisa diandalkeun sakoblok. Ngalaksanakeun tugas anu saukur kitu patut si lain geus teu matu. Asa teu guna sia. Dewek gablak murid kawas si lain daru. Bisa eleh tarung ngalawanan si Gali anu ngajaga sumur legok panamping. Yah, ieu mah ieu si belagug. Beakeun ku sorangan si lain mah daru. Ngalaksanakeun parentah nu jadi guru kalah kagagal si lain teh. Manya ku aing kudu dibebekeun mah sebobat teh sia. Si lain bener-bener cangkar kehed. Murid gagal si lain mah daru. Ki Sangkal Wulung nyarekan ka Andaru anu dianggapna asa teu guna jadi muridna. Sabab geus gagal dina ngalaksanakeun tugas ti anu jadi guruna. Andaru ngan saukur bisa ngeluk tungkul lirebuek menang mabuk. Minta dihampura ku jadi guruna sarta narimakeun kana kalemahanana. Daru minta dihampura ge guru. Sarta narimakeun kana kelemahan diri. Daru gagal teu bisa panggih jeung si Nang Bule lantaran dihalangan ku si Gali. Rumasa daru teh teu mampu ki guru. Sakali dihampura, hampura, hampura daru ki guru. Harita ngeunaan kajadian patelak jeung Sandika mah harita ku Andaru henteu dicaritakeun kanu jadi guruna. Saraswati nu aya di jero enggon dina kayan masih aya dina pangaruh panglumpuhan harita bisa ngadenge kalayan jelas karena obrolan Ki Sangkal Wulung jeung Andaru anu jadi muridna. Saraswati galecok ngomong dina jero hatena. Incu ambu Nang Bule berkutus sangka hidup jadi kalah kakabaud karena ieu masalah geningan kasep. Ambu ayeuna kalakah dijadikeun sandra seperti kieu. Tindakan Ki Sangkal Wulung memang teu nyatria. Tapi mun sakirana bakal ngabayakeun pikeun keselamatan incu ambu. Leuwih hade hidep ulah datang ka dieu kasep Nang Bule. Dina kayaan keur kitu Ki Sangkal Wulung harita asup ka jero enggon betus carita. Si lain pasti ngadengekeun obrolan dewek jeung si Daru. Anu matak dewek nandeskeun sakali deui. Mun nepikeun ka Sinang Bule incu si laing eueuh wae datang, bisa dipastikeun si laing anu bakal jadi korban Saswati. Anu jelas sameme si laing dibinasakeun, kapaksa si laing dijadikeun heula pamuas nafsu ku dewek. Ngalimet dewek ieu. Eta kanyataan anu bakal karadapan ku si laing Saraswati. Mun tepikeun ka Sinang Bule eueuh wae datang. Saraswati nyobaan nyadarkeun Ki Sangkal Bulung ku caritaan. Ki Sangkal Bulung, mun anjeun memang hayang ngapimilik catatan rahasia nu aya di incu kuring Nang Bule, nah teu leuwih hade didatangan langsung ka Sumur Legok Panamping. Bahwa kuring sok sanajan ayeuna panglumpuhan, kuring tangtu bisa mantuan nyarita kanu jadi incu. Sangkan masrahkeun catatan rahasia ka anjeun. Kitu ari cek pamikiran kuring mah Ki Sangkal Bulung. Ki Sangkal Bulung kalakah nyengserikeun kana caritana Saraswati. Si laing kudu ngarti Saraswati. Kedah naon dewek make kudu hese capek datang ke Sumur Legok Panamping sagarupa. Sabab katangtuan ti dewek geus jelas. Sinang Bule incu si laing kudu aya datang ka dieu bari masrakeun catatan rahasia tea. Saterusna si laing bakal dibebaskeun ku dewek. Sikap pamadegan dewek moal bisa robah Saraswati. Mun tepikeun ka Sinang Bule eueuh datang, nganu harti geus teu nyaaheun ka si laing anu jadi ninina. Sarta tega nu jadi nini samemeh dibinasakeun ku dewek. Hah, ku dewek bakal dipake pamuas nafsu. Ngalimet deweknya geus si laing geus kolot tapi masih keneh nyeuneu euy. Masih keneh sengehan, pengker, pengker, pengker. Alus ngarawat awak si laing euy. Meujeuhna lah ku dewek digulang gaper. Sami moge jadi naon teh? Sugema ka dewekna. Jadi si laing mah kali tinggal ngadu milik we Saraswatinya. Geus ngarasa puas nyaritana ka Ki Sangkal Bulung kaluar ti jero enggon. Saterusna datang deui ka Andaru anu masih diuk sila can ingkah ti tempatna. Ki Sangkal Bulung terus nyarita deui ka Andaru. Dewek rek nanyakeun ka si laing Daru. Nanyakeun naon teh Ki Guru? Tadi waktu si laing nyorang lampah mulang ka Pasir Gumarang, muhun. Aya jalma anu nuturkeun ka si laing teu? Andaru ngahuleng sakedeung teu didatus ngajawab. Henteu, saha anu nuturkeun atuh Ki Guru? Andaru memang teu nyahoeun. Mun manehna aya anu nguntit nuturkeun. Kituna teh da pugurasan ti jeung sandika nu kuntitna dina jarak anu anggang. Ki Sangkal Bulung kerung bari peureum sakedeung nyah beuntatus nyarita. Cek geteran batin dewek mah bakal aya dua urang jalma anu datang ka dieu Daru. Eta dua jalma teh anu geus nguntit nuturkeun si laing dina mangsana lumampah mulang euy. Jadi si laing mah memang moal nyaho. Aya anu nguntit nuturkeun dina jarak anu rada anggang Daru. Ki Sangkal Bulung bisa ngarasakeun ayeuna geteran kana batina bakal aya dua urang jalma anu datang nyata anu geus nuturkeun Andaru dina mangsana keur lumampah mulang. Kaseketan pangdenge Ki Sangkal Bulung bisa ngadenge ayana gerakan dua urang jalma anu asup ka buruan imah. Ki Sangkal Bulung ngacerat kaluar ti jero imah. Saterusna mancuh dina tangtunganana di hareupeun Rasanti jeung Sandika anu harita geus aya di buruan imah. Duanana pada ngeureunkeun lengkahna. Ki Sangkal Bulung da puguh geus nyahoeun. Tetela si lain duaan geuningan nu datang ka dieu teh Rasanti Sandika. Ku dewek geus bisa katebak kadatangan si lain. Tangtuna oge boga karep hayang nulungan ngabebakeun si Saraswatinya anu aya dina cangkerman dewek. Tapi si lain duaan pamohalan bisa ngabebakeun si Saraswati euy. Sabab kemampuan ilmu silat si lain duaan moal mampu pikeun ngungkulan ajen pangati dewek. Sabab kajadian dina poe anu katukang ku si lain geus kabandungan. Kumaha kahebatan kakuatan ilmu dewek leuwih punjul. Rasanti ngaret ka Sandika bari ngomong lalaunan. Sandika, midian anti Kang. Pikir ijen jajaten ngalawanan ke sangkal wulung Kang. Asa masih kene penasaran. Margi dina dinten anu kalangkung memang tacan tuntas anti dina ijen jajatena Kang. Tapi kada sing hati-hati anti. Ulah dugikeun ka balangahnya. Kang Dika teu miharep anti, upami dugikeun ka anti nyadangan kanyeri. Rasanti maju dua lengkah bari neutup seukeut kaki sangkal wulung betus nyarita. Di sangkal wulung caritaan Andika memang bener. Kuring duaan datang ka dieu memang boga karep pikeun ngabebaskeun nu jadi indung. Anu mata kuring geus saga diri pikeun ijen jajaten ngaonan diri Andika ki sangkal wulung. Rasanti negerakeun sikapna anu geus saga diri pikeun ijen jajaten ngayunan ki sangkal wulung. Nu dipalar bisa nulungan ngabebaskeun nu jadi indungna. Ki sangkal wulung nyarita deui di barung jeung seuri. Si lain bener-bener geus bosen hirup sia Rasanti. Brewek nyengred. Belako kujubar. Saukur ngandalkeun jurus pedang kilat bumi jeung jurus tapak darah suci ke boga karep hayang ijen deui jajaten ngalawanan dewek. Kalah kumaha oge si lain moal mampu ngimbangan kemampuan ilmu silat dewek mah euy. Dina jurus pedang kalabang ireng jeung kakuatan ilmu watu galung. Si lain ngan saukur micenan tanaga teu puguh Rasanti. Tarung dina waktu anu katukang. Tacan tuntas tepikeun ka lekasan ki sangkal wulung. Sabab kaburu digantikeun ku salaki kuring. Ayeuna waktuna kuring ngabuktikeun kamampuan diri anu sapinuhna pikeun ngalubuhkeun Andika. Rasanti naneskeun ijen jajaten ngaonan ki sangkal wulung tacan tuntas tepikeun kalekasan. Sabab kaburu Sandika anu jadi salakina maju ngagantikeun dirina. Ki sangkal wulung humbar caitanana di barung jeung seuri. Dengekeun ku jajawir si lain Rasanti. Entong boroning ukur si lain sorangan anu tarung ngalawanan dewek. Dala sok sanajan maju babarengan jeung salaki si lain bisa dipastikeun tetep dewek anu bakal unggul mah Rasanti. Rasanti mesat pedang taji putih seret barasat. Harita Rasanti saga diri pikeun ngagunakeun jurus pedang taji putih dikombinasikeun jeung jurus pedang kilat bumi. Digabungkeun jeung jurus tapak darah suci. Ki sangkal wulung bari mesat pedang hideungna terus nangtang Rasanti anu miheulaan maju narajang. Mun si lain memang masih keneh panasaran hayang tarung tepikeun ka tuntas lekasan. Geus teu kudu bari carita Rasanti. Hasok si lain maju darajang. Hade. Kuring anu bakal maju darajang ki sangkal wulung. Tadah paling yang kuring je. Hiya! Thank you. Jerelat julung Rasanti maju narajang. Sabetan pedang ngarah kana anggota badan lawan. Tapi Ki Sangkal Wulung bangun anu geus bisa maca kana tata gerak jurus lawan. Harita bangun anu gampang nakeran nakis pedang lawan ku pedangna. Hiuk berasal hiuk dang koreweng. Balukar bantrokan senjata Rasanti ngajari jeung kadorong mundur ka tukang. Pedangna ngoleweng kagigir leungeun katuhuna asa koper. Ki Sangkal Wulung anu males narajang. Rikat Rasanti nakis pedang lawan. Fuk! Hiuk berasal dang. Nakis pedang lawan bari ngasupkeun panarajang dampal leung kencana dina jurus tapak darah suci ngahantem kana dada lawan. Sat hiuk celebet geus. Tapi panarajang taya pangaruh naon-naon pikeun nu lawan mah. Malah Ki Sangkal Wulung anu ngasupkeun tajongan suku katuhuna kana cangkeng kenca lawan. Sedak des. Rasanti ngagero semua anu nahan kanyeri saterus ngadaligdug mundur sabarengkah ka tukang. Tapi gancang Rasanti ngajaga kasaimbangan badana. Saterusna mancuhkeun tangtunganana. Ki Sangkal Wulung ngumbar caitanana di barung jeung seuri. Jurus tapak darah suci si laing anu kena kana anggota badan dewek moal aya pangaruh naon-naon Rasanti. Anu matak ajakan saki si laing euy sina maju ngabantu maju babarengan ngahurup dewek sina maju ngabantu salaki si laing Rasanti kagok ku aing mah babat gabehanana. Kuring masih mampu neruskeun tarung. Hayya. Jorelat julung Rasanti penasaran. Harita maju dina rajang meh ngagunakeun kamampuan jeung kakuatan panarajang sapinuhna. Tapi jurus pedang kalabang ireng jeung kakuatan ilmu watu galung anu digunakeun ku Ki Sangkal Wulung. Lain bae mampu ngimbangan panarajang lawan, ngabendung nakis setiap sabetan pedang lawan. Hiuk berasa terang, hiuk berasa terang. Rasanti aya kasempetan ngasupkeun panarajang dampal leungeunna dina jurus tapak darah suci ngahantem kana dada lawan. Sat hiuk culubet geus. Sok sanajan kabeunangan deui tapi geseh waktu sababaraha detik harita Ki Sangkal Wulung malas narajang ngasupkeun panarajang leungeun kencana kana iga burung Rasanti. Set hiuk dak geus. Rasanti ngageronahan kanyeri terus ngabangkieung mundur sababarengkah ka tukang. Gancang ngajaga kasaimbangan badana. Bangkieung darigdeg darigdeg raneg Rasanti mancuhkeun di tangtunganana. Ki Sangkal Wulung mancuh dina tangtunganana bari terus ngareret ka tempatna Sandika betus nyarita. Asok si lain maju Sandika lain ngajerog wae sia. Teu nyaah ka pamajikan. Bantu pamajikan si lain. Mun heueuh rek bela Satya kudu jadi pamajikan. Mun si lain teu maju ngabantu, montong kaduhung si lain sia. Mun sakedeung deui si Rasanti pamajikan si lain, modar ku leungeun dewek sia. Sandika kaudang oge amarahna. Harita ngajoelat saterusna mancu dina tangtunganana digigil Rasanti. Bari nyaret ka Rasanti harita Sandika ngomong lalaunan, Anti. Urang cumponan panangtangna Ki Sangkal Wulung Anti. Urang maju babarengan pikeun ngayunan nu jadi lawan. Urang buktikeun kamampuan urang duaan Anti. Rasanti ungeuk nandakeun satuju kana carita anu jadi salakina. Ningali Sandika maju ngabantu Ki Sangkal Wulung humbar di caitanana. Yeah. Si lain tetela bela sakti kalau jadi pamajikan Sandika euy. Tangaranan si laing duaan maju babarengan ngalawanan dewek. Nganu harti dewek moal tepikeun ka kudu miceran waktu teu puguh euy. Sabab bisa sekaligus merenang si laing duaan. Sabab geus bisa dipastikeun si laing duaan pamohalan bakal mampu ngimbangan kemampuan dewek. Dina sikapna anu tanes, Sandika bari neunteup seukeut ka nu lawan terus carita. Andika ulah kata kabur di sangkal wulung. Sabab dina mangsana kuring duaan maju babarengan. Tacan tangtu bakal gampang kitu wae. Mampu diungkulan ku anu jilawan. Geus waktuna kuring duaan ngabuktikeun kamampuan pikeun ngungkulan Andika ki sangkal wulung. Sangkal wulung ngalengak seuri bari nyarita. Dengekeun ku si laing duaan Sandika Rasanti. Geulis euy si laing euy. Gede milik Sandika buka pamajikan geulis euy. Ya. Edot ku aing. Sanajan si laing duaan tepikeun ka ngagunakeun kamampuan jeung kakuatan panarjang sapiruna, satakeuna kana anggota badan dewek, pamohalan kakuatan panarjang si laing duaan bakal nembus kakuatan ilmu waktu gulung anu ngalapi sakujur badan dewek. Sandika nangtukeun sikapna dina ngayunan ki sangkal wulung. Dirina langsung bakal ngagunakeun jurus tapak sambang getih. Kitu dirasanti sagad diri pikeun ngagunakeun kamampuan jurus pedang kilat bumi anu sapinuhna digabungkeun jeung jurus tapak deras suci. Samemeh majuna rajang, Rasanti neunteup seukeut ka nu lawan bari nyarita. Ki sangkal wulung, kuring duaan naneskeun. Demi ngabela nu jadi indung bakal ngadu jiwa ngayunan Andika. Sok sanajan tepikeun ka kudu acaling pati taya bayana. Urang teruskeun tarungna, tadah panajang di dieu ye. Hayya! Jelat julung Rasanti leuwih heula maju narajang dituturkeun ku Sandika anu marengan kana panarajang nu jadi pamajikan. Ki Sangkal Wulung jadi rada kageteun oge. Sabab ngayonan Rasanti jeung Sandika anu maju babarengan tetela mampu ngarobah kana kaayaan. Sabab sanajan sababaraha kali bisa nekis pedang lawan. Tapi panarjang Sandika anu ngagunakeun jurus tapak sambang getih geus aya kana dua kalina ngahangkem kana anggota badana. Hiup berasat terang, hiup berasat terang. Dua kali sabetan pedang Rasanti ditakis, tapi panarajang sapasang dampa leungeun Sandika pilih genting hantam dada lawan. Set hiup jelebet des jelebet des. Edan. Jadah sia. Sangkal Wulung ngagero semu kaget bari ngacarik kadorong mundur ka tukang. Tapi gancang Ki Sangkal Wulung mancuhkeun di tangtunganana. Bari ngareret ka Sandika harita Ki Sangkal Wulung terus nyarita di warung jeung seuri. Dua kali panalajang jurus tapak sambang getih nu digunakeun ku si lain ngahantem kana dewek Sandika. Tapi kadeleh, kadeleh ku si lain. Kakuatan panajang si lain taya pangaruh naon-naon ke dewek mah euy. Nandakeun kakuatan panajang si lain teu mampu nembus kakuatan ilmu watu wulung. Hasok rek kumaha ketak si lain Sandika heuy. Teu kudu bacarita Ki Sangkal Wulung. Tadah jurus tapak sabang getih ieu. Heya. Jorelat cilung Sandika nu miheulaan maju narajang. Dituturkeun ku jorelatna Cirim Rasanti anu mangarangan kana panarajang nu jadi lawan atau nu jadi salakina. Dina mangsa ngayonan dua urang lawana ilmu silat Ki Sangkal Wulung anu ngagunakeun jurus pedang kalabang ireng memang bisa diungkulan ku Sandika jeung Rasanti. Tapi nu jadi kakuatan utama mah nyaeta kakuatan ilmu watu galung anu ngalapis sakujur badana. Ngajadikeun setiap panarjang Rasanti dina jurus tapak Tera Suci jeung panarjang Sandika dina jurus tapak sambang getih, waktu kena kana anggota badana tetep teu mampu nembus kakuatan ilmu watu galung. Ngajadikeun panarjang anu kena kana sasaran taya pangaruh naon-naon tepikeun pikeun anu lawan mah. Cacakan mun Ki Sangkal Wulung mun teu boga kakuatan ilmu watu galung mah bisa dipastikeun. Ku Sandika sorangan ge Ki Sangkal Wulung bakal mampu dirubuhkeun, dijungkalkeun tahapan acen pangatina. Sok sanajan Ki Sangkal Wulung mineng kabeunangan ku panarajang Sandika. Tapi lantaran kakuatan panarjangna waktu kena kana anggota badana taya pangaruh naon-naon. Ngajadikeun kaayaan Ki Sangkal Wulung aya di pihak anu menang angin. Saperti harita waktu Ki Sangkal Wulung ngalakukeun panarjang balasan nu dijadikeun sasaran teh Rasanti. Sabetan pedangna ngarah kana beuheung lawan. Rikat ditakis ku pedang Rasanti. Sauk hiuk, hiuk berasa terang. Meh bareng jeung pedangna ditakis ku anu dilawan, harita dengan kencak Ki Sangkal Wulung rek hantem dada lawan. Karepna rek leuwih ti heula ngarubuhkeun Rasanti. Tapi Sandika gancang ngabendung panarjang Ki Sangkal Wulung. Satiap Ki Sangkal Wulung narajang ka Rasanti, waktu pedangna ditakis ku Rasanti terus leungeun kencak Ki Sangkal Wulung rek hantem anggota badan lawan, harita dibendung diwe ku Sandika. Sok berasa perang. Teu matak aneh mun dina lumangsungna eta tarung. Ki Sangkal Wulung anu hayang gancang bisa ngarubuhkeun dua urang lawanna teh, tetela teu bisa gampang kitu wae. Kabuktian geus liwat sababaraha jurus Ki Sangkal Wulung anu hayang leuwih ti heula ngarubuhkeun Rasanti tetep gagal sabab panajangna dibendung ku Sandika. Harita Ki Sangkal Wulung nyobaan ngarobah sasaran panarajangna jadi ka Sandika. Karep hayang leuwih ti heula ngarubuhkeun Sandika. Sabetan pedangna ngarah kana beuheung lawan. Sok hiuk tang jerat los. Sandika ngajerat pindah tempat. Datang panarajang sabetan pedang Rasanti. Panarajangna dileuwih ngabayakeun pikeun dirina. Sabab sasaran panarajangna nyata sapasang panon lawan kitu jeung kitu kaayaan lumangsung dina waktu harita. Satya panarajang ka Sandika lain wae panarajang Ki Sangkal Wulung lain wae bisa disingkahan ku Sandika. Tapi sabetan pedang Rasanti sasaran panarajangna tetep ngarah kana sapasang panon lawan. Mangrupa panarajang anu ngabayakeun pikeun nu jadi lawan. Sabab bagian panon mah teu kalapis ku kakuatan ilmu waktu galung. Jelas. Disangkal wulung ngacuelak mundur ka tukang. Mancuh dina tangtunganana. Ngeureunkeun heula tarungna, ngatur hapa-napasna bari ngomong dina jero hatena. Edan. Edan si brewek jeung leutik. Nah. Aduh. Edan. Panajang si Rasanti. Sabetan pedangna teu weleh ngarah kana sapasang panon aing. Siga nu nyaho bagian mata mah teu kalapis ku kakuatan ilmu waktu galung. Aduh. Alah, leuseih ka aing na oge aduh. Si Sadika ge anu ngagunakeun jurus tapak sama getih. Geus sababaraha kali ngahantem kana anggota badan aing. Mun ceuk aing teu boga kakuatan ilmu watu galung, sakali kabedangan ku panajang jurus tapak sama getih. Dipastikeun aing bakal dirubuhkeun ku anu dilawan. Lamun lumangsuna tarung terus kawas kieu mah tah bakal lila lumangsuna tarung. Anu saterusna bisa leuseih tanaga aing sarta bakal mangaruhan kana kalancaran yang hapa napas aing. Mun hayang gancang bisa ngarubuhkeun dua urang lawan, aing kudu ngalakukeun parobahan dina ieu tarung jeung modal asa ku aing mah. Ki Sangkal Wulung jadi boga pamikiran mun tarung terus lumangsung saperti kitu, tangtu bakal jadi lila waktuna. Sarta manehna ge bisa jadi bakal leuseui tanagana, sarta bakal ngaganggu kana reng hapanapasna. Ningali Ki Sangkal Wulung tatsan saga diri nuruskeun tarungna. Harita Rasanti musirkeun panuteupna ka dilawan betus nyarita. Kunaon andika kalaka jadi kalaka ngajanteng teu puguh kitu geuningan? Ki Sangkal Wulung? Kuat kawas anu bingung. Lain hayang ngabinasakeun kuring duaan andika teh. Ingetkeun Ki Sangkal Wulung. Andika ku andika lumangsung ai tarung kudu tepikeun ka anggeus. Amat kudu tepikeun ka beres Ki Sangkal Wulung. Sandika milu nyambungan kana caitan jadi pamajikan ditujukeun ka si Sangkal Wulung. Bener. Andika ulah ngasaukur bisa ngumbar caitan wungkul. Jadi caitaan teh kudu dibarengan ku kanyataan Ki Sangkal Wulung. Atawa dicukupkeun tepikeun ka dieu. 100.000 raswat dibebaskeun ku andika. Yeah. Si lain montongnya capek ka mana kalap Sandika sia. Rasanti. Make jeung tarung dicukupkeun tepikeun ka dieu. Terus si Saraswati dibebaskeun. Memang na dewek geus eleh jajaten ku si lain duaan. Sagedeung deui kaayaan lumangsungna ieu tarung bakal robah deui sia. Jadi si lain duaan teu kudu kaget. Tarung tetep kudu langsung. Ki Sangkal Wulung nangtukeun sikapna pikeun bisa sagancangna ngungkulan dua urang lawana. Taya dicara kajaba teu kudu ngagunakeun jurus pamungkasna anu arang langka digunakeun mun teu ngayonan lawan anu beratna. Mangrupa kakuatan ilmu anu ngandung kakuatan gaib. Ki Sangkal Wulung sagadiri pikeun ngagunakeun ilmu pamungkasna nu disebut mantra langkara. Watakna satiap panajang lawan moal bisa jelas, moal bisa labas laju kena kana sasaran sabab